A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am yaquluna Qul in iftaraytuhu fa'alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun. Qala ngadawu Allah Ta'ala, am balikta bal ayakuluna balikta nahangaromo. Dina ieu tafsir wih deui ka Kangjeng Nabi. Ya dua kaulnya di dieu teh. Aya anu ngalebetkeun ieu ayat teh kana kisah Nabi Nuh. Aya deui sebagian ahli tafsir kalebet Imam Suyuti ngalebetkeun ieu ayat kana kembali kana kisah dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengkor jadi tiasa amyakuluna balikta ngaromong itu kaum Nuh. Tiasa eta pendapat kaseseueuran ahli tafsir. Iftaro geus dijieunnan itu Nuhu kana itu wahyu. Upami nyana pendapat ahli tafsir nu seueur. Imam Suyuti ngalebetkeun ieu ayat kana kisah dakwah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi logatna am yaquluna balikta nah ngaromong itu kufar Mekah ae kufaru Makkah tegasna kufar Mekah. Itaroh geus dijieunnan Muhammad hu kana Al-Qur'an. Ihtalaqo tegasna geus dijieunnan saha Muhammadun Muhammad Al-Qur'ana kana Al-Qur'an. Ya, jadi ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kisah Nabi Nuh kepada kaumnya, orang-orang Mekah, kan dalam surat Hud itu sedang membicarakan orang-orang kafir yang diakhiri di ayat selanjutnya dengan memperbandingkan antara si kafir dan mukmin. Setelah perbandingan, Allah melengkapi dengan menceritakan beberapa kisah para nabi. Yang pertama kisah Nabi Nuh. Ketika Nabi Nuh di akhir dakwahnya menyampaikan di ayat 34,
wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansahalakum in kana Allahu yuridu ayyuhyiyakum wa rabbukum wa ilaihi turja'un. Nah, sampai di kisah itu orang kafir yang mendengarkan kisah menanggapi. Jadi ketika disampaikan kisah Nabi Nuh, malah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ditanggapi oleh kafirin Mekah dengan mengatakan, Ibtaroh, Muhammad telah membuat-buat Al-Quran. Wah, cerita bohong, buatan Muhammad saja, bukan wahyu. Nah, itu kalau kita menjadikan ayat 35 kembali kepada kisah dakwah Nabi, yaquluna domir wau kembalinya ke kufar Mekah. Beda dengan kalau wawunya ke kaum Nabi Nuh, malaku, berarti masih kisah Nabi Nuh. Nah, jadi ayat ini bisa dua. Am yaquluna iftara, ketika kaum kafirin Mekah mendengarkan kisah Nabi Nuh yang disampaikan oleh Rasul, mereka mengatakan, wah, Muhammad telah bikin-bikin. Kan yang disampaikan kisah Nabi Nuh itu lewat wahyu Al-Quran. Nah, mereka ketika mendengar kisah Nabi Nuh yang disampaikan oleh Al-Quran, disampaikan oleh Nabi ya, lewat Al-Quran, mereka mengatakan iftara, Muhammad telah berbuat-buat. Jijienan Quran disebutkan wahyu padahal menang manehna. Disebut berarti Nabi itu dianggap membual. Itu kalau mengikuti tafsir Jalalain. Kalau mengikuti pendapat kebanyakan tafsir, nah ini masih kisah Nabi Nuh. Jadi ketika Nabi Nuh menyatakan wala yanfa'ukum nushi in aramtu an ansahalakum in kana Allahu yuridu ayyaghwiyakum. Ketika disampaikan pernyataan itu, kaum Nabi Nuh al-mala'ul ladzina kafaru mengatakan iftara, Nuh itu telah membual jijienan ya. Ku nate sanes kana Quran tapi kana wahyu nu dicana ku Nabi Nuh. Apapun itu ya, Allah yang maha tahu apakah ini termasuk rangkaian kisah Nabi Nuh atau kembali kepada orang Mekah, ya yang maha tahu kebenarannya hanya Allah. Tapi kedua-duanya boleh. Allah memberikan jawaban. Baik ini kisah Nabi Nuh dianggap bohong oleh kaumnya, atau ini kisah Nabi Muhammad, kaum kafirin Mekah menanggapi cerita kisah yang disampaikan Nabi tentang Nabi Nuh, itu dianggap bahwa Quran buat-buatan Nabi. Maka jawabannya kul, kudu ngadugikeun anjeun. Upami kisah Nabi Nuh berarti kul nate mukhatabna Nabi Nuh. Kul kudu nyampaikan anjeun Nuh. Upami kisahna kembali ka Kangjeng Nabi Muhammad, kul kudu nyampaikan anjeun Muhammad. Ini taro itu lamun jijienan kaulahu, upami Nabi Nuh karena itu wahyu. Upami Nabi Muhammad ini taro itu lamun jijienan kaulahu karena itu Quran, fa'alayya mangka eta jadi tanggung jawab kaula, jadi beban kaula, ijromi ari dosa kaula, ismi tegesna dosa kaula, ai ukubatuhu tegesna akibatna siksaanana itu dosa, itu ijrom.
Wa ana jeung ari kaula bariun eta anu lulubaran lepas tidak bertanggung jawab mimma tina perkara tujrimuna anu berdosa aranjeun kabeh min ijromikum tina dosa maraneh finis batil ibtiroi dina nganisbatkeun jijeunan ilaya ka kaula. Kaum Nabi Nuh ketika menanggapi dakwah Nabi Nuh sampai habis-habisan Nabi Nuh menasehati mereka sampai menyatakan hakikat urusan bahwa sehebat apapun Nabi Nuh memberikan nasihat tidak mungkin bisa bermanfaat kalau Allah berkehendak untuk menyesatkan kaumnya. Maka kaumnya bilang, engkau Nuh hanya membual saja, engkau bikin-bikin saja, dikatakan itu wahyu padahal bukan wahyu. Nah itu tanggapan kaum Nabi Nuh. Maka Nabi Nuh diperintah oleh Allah, katakan kepada mereka, kalau aku yang membuat-buat wahyu, cerita, kemudian aku anggap atau sebutkan wahyu, maka dosanya itu buatku. Dan aku tidak bertanggung jawab atas dosa yang kalian perbuat. Kalau memang itu wahyu dari Allah, kemudian kalian mengatakan itu buatanku, maka dosanya tanggung jawab kalian. Oh, kan? Jadi dijelaskan. Atau ini kembali kepada kisah Nabi. Ketika Nabi menyampaikan kisah Nabi Nuh sampai kepada perkataan Nabi Nuh, di ujung nasihatnya menjelaskan tentang hakikat perkara bahwa upaya manusia tidak memberi manfaat apabila Allah menghendaki sebaliknya, maka orang kafir itu mengatakan bahwa Muhammad telah membuat-buat Al-Quran. Quran dikatakan wahyu Allah, diceritakan di dalamnya kisah Nuh diantaranya, tapi sesungguhnya itu buatan Muhammad saja. Maka Rasul pun diperintah memberikan jawaban, kalau aku yang membuat-buat Quran, maka dosanya itu menjadi beban bagiku, dan aku berlepas diri dari dosa kalian, di mana kalian berdosa telah menuduhku membuat-buat Quran. Nah, kalau Quran itu benar-benar dari Allah, kalian menuduh bahwa itu buatanku, maka silakan, dosanya tanggung jawab kalian. Aku tidak bertanggung jawab. Nah, jadi ini untuk menyatakan kebenaran di akhirnya bisa sampai habis-habisan. Bahkan bisa sampai mubahalah. Mari kita buktikan siapa yang benar. Apakah ucapan kalian yang benar, menganggap Quran itu buatanku, atau ucapanku yang benar, bahwa Quran itu wahyu dari Allah dan kalian berdosa? Mari kita bermubahalah. Nah, ujungnya makan mubahalah. Nah, ini adalah kalimat-kalimat yang mengantarkan kepada titik akhir. Ya, kalau mereka mau, ya ujungnya kita harus bermubahalah. Mereka tetap menganggap Quran buatan Nabi. Nabi menyampaikan Quran sudah sedemikian rupa menjelaskan Quran itu wahyu, maka tidak ada titik akhir yang bisa memberikan pernyataan yang sejelas-jelasnya kecuali mubahalah. Minta saja kepada Allah siapa yang benar. Wa uhiya ila nuhin annahu la yu'mina min qaumika illa man qad aman falan tamtais bima kanu yaf'alun. Wa uhiya jeung diwahyukeun ila nuhin ka Kangjeng Nabi Nuh
naon annahu saestuna kalakuan la yu'mina eta moal iman deui min qaumika ti kaum anjeun saha ilaman kecuali jalma qad amana nu nyata geus iman itu umat. Pala tabtais atu ulah sedih anjeun tahzan tegasna ulah prihatin anjeun bima kusabab perkara kanu anu kabuktian itu kaum yaf'aluna eta migawe itu kaum kanu anu geus kabuktian itu kaum yaf'aluna eta teureun-eureun migawe itu kaum minasyirkinya eta syirik. Jadi syirikna teureun-eureun ti baheula. Pada mangka ngadua Nabi Nuh teras ngadua Nabi Nuh alaihi madarat ka itu kaum bikaulihi kudawuhan Nabi Nuh daku Allah tos diuningakeun moal aya dinu iman kecuali nu geus iman nya ulah sedih kana pagawean nu kumaranena dipigawe ti baheula nepi ka ayeuna teu eureun-eureun nya eta membuat kemusyrikan. Nah itu segitu mada lamun diantep bisi dianggap rela membiarkan kemusyrikan. Udah diberi penjelasan, udah didakwahi begitu panjang masa dakwah Nabi Nuh 950 tahun, berbagai metode dakwah sudah disampaikan, mereka tidak sadar dan Allah menyatakan la yu'mina min qaumika illa man qad aman. Maka Nabi Nuh tidak rela membiarkan kemusyrikan terus menerus di muka bumi. Boleh kita mendoakan kebinasaan bagi manusia yang tidak bisa diperingati, diajak iman embungan, diajak tauhid embungan, terus menerus dalam kemusyrikan, kekufuran, menentang terhadap hidayah. Kalau dibiarkan, kita nanti bisa dianggap membiarkan kemusyrikan. Arido bil kufri kufrun, warido bisyirki syirkun, warido bil masyati masyatun. Orang yang membiarkan kemusyrikan berarti musyrik. Orang yang membiarkan kekufuran kafir. Orang yang membiarkan maksiat bermaksiat. Nah, maka Nabi Nuh berdoa kepada Allah. Bagaimana doanya? Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafirina dayyara, yang digambarkan di surat Nuh. Rabbi duh Rabb abdi la tazar mugi-mugi ulah ngantunkeun Gusti 'alal ardi di ieu muka bumi ila akhirih. Dina surat Nuh. Pajaba mangkana ijabah sa Allah Ta'ala du'aahu kana doana Nabi Nuh. Diijabah doa Nabi Nuh. Kumaha diijabahna teh? Untuk jojol pejet teh henteu. Wa qala sareng ngadawuh Allah wasna jeung kudu nyieun anjeun alpulka kana parahu as-sapinata tegasna parahu gede. Panjangna eta parahu teh cenah 80 siku, lebarna 50 siku, panjang kaluhurna tinggina 30 siku. 30 siku, tapi sikuna di dieu mah sanes tina ujung ramo dugi kana sikunya disebat siku teh diro teh di dieu wa diro ilal mankab. Jadi tinggawitan ujung ramo dugi kana tak sasikuna teh hitungna kieu tah sasiku teh sakieu sabeber leungeun dimaksud di dieu. Wa kana tuluha samanina diroan wa arduha khamsina diroan wa tuluha li jihatil ulu salasina diroan wa dirohu ilal mankabi wa hadihi asharu riwayat. Aya dinu nyebatkeun kana tuluha alpan wa mi'atai diroan.
panjang nate 1200 siku, arduha sita miati dirongin 600 siku. Nah, ieu parahu teh didamel 3 tingkat. Nu panghandapna jangan binatang buas, ya, jeung anu sok gegeremetan lah bangsa nu sok kumaraya. Anu tengahna pikeun ingon-ingon, anu binatang seperti dombanya, binatang-binatang ternak. Adapun Nabi Nuh sareng pengikutna tah itu mah dinu pangluhurna. Aya dinu nyebatkeun nu panghandapna binatang buas jeung binatang-binatang nu sanesna ingon-ingon, nu tengah pikeun manusia, nu pangluhurna jangan sebangsa manu. Allah ngadawu wasna jeung kudu nyieun anjeun alpulka kana parahu as-sapinata. Nah, jadi pangijabah doa teh itu berarti ya Allah lenyapkan apa yang ada di bumi orang kafir, habiskan. Beak weh henteu ada proses lagi. Nah, jadi kita pun berdoa kepada Allah untuk simsalabim. Ya, aya proses. Allahumma rizukna rizqan kasiron halalan thayyiban. Ku Allah tadi bere pangijabahna terbuka jalan usaha. Nah eta teh pangijabah Allah. Untuk Allahumma rizukna rizqan kasiron halalan thayyiban gubrag we ti langit gitu. Ya. Iya, kan Nabi Musa berdoa. Wa idistasqa Musa liqaumihi Fakul nadrib bi asokal hajar. Dan ingatlah ketika Musa meminta minum kepada Allah, istisqa, minta hujan kepada Allah, ya, minta air intinya mah, karena kehausan di lembah tih. Allah mengabulkan, tapi henteu jojo mancar we cai teu berat we henteu. Allah diperintah pakul nadrib bi asokal hajar, sok Musa tenggel batu ku tongkat. Kan sa langkung mah teu kaharti menta cai dititah nenggel batu. Naon hubunganana cai jeung batu? Tapi Nabi Musa itu kan nabi paham, tidak banyak cincong, tidak banyak heula Gusti teu kahartos abdi teh nyuhunkeun cai tapi dititah nenggel batu, naon hubunganna cai jeung batu. Ulah sok loba tawar-tawaran, ceuk urang teu kahartos teh. Allah yang mengabulkan doa kita. Ya, teungel we bok diteungel pan pajaroto horeng teh. Kan teu nyambung ai cai mancar tina batu mah nya. Tapi bagi Allah kan tidak mustahil. Tak di mana urang ngadoa ka Allah, ku Allah diberikan petunjuknya, jalani petunjuk itu. Di dalamnya itu ada ya, apa yang kalian minta itu. Allah untuk mengantarkan kepada apa yang kalian minta. Bi ayunina kalayan pengawasan kami bimar'iin, bimar ayya kalayan diawasiku kami. Bimar ayya kalayan pengawasan kami. Bimar ayya matu macan. Bi ayunina mar ayun. Bimaraan kalayan pengawasan minna di kami. Wahibdina jeung pemeliharaan kami. Diawasi ku kami. Wa wahyina jeung kalayan wahyu kami ay amrina tegesna perintah kami. Sok wajin parahu kalayan diawasi ku kami engke dibere petunjukna kudu kumaha gitu.
Bi ayunina teh asana makalayan diawasi ku kami tadi pelongkut nak ku Allah. Allah ningalikeun sanes. Ya, tidak lepas dari pandangan Allah, pengawasan Allah, tidak lepas dari pemeliharaan Allah. Ya, bahkan dengan wahyu Allah, dengan perintah Allah kudu kitu kudu kieu. Walan tukhatibani fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Wala tuhatib jeung ulah tatanya anjeun nuh nikah kaula fil ladina tentang jalma-jalma dolamu nu darolim itu ladina kafaru tegasna kalafir itu ladina bitarki ihlakihim ku sabab henteu ngabinasakeun itu ladina dolamu sok nuh jieun parahu nabi nuh kan moal ngartos nyuhunkeun dibinasakeun orang kafir malah dipiwarang ngadamel parahu ai kafirna diantep karena Nabi Nuh tidak tahu ya, geus pokona nu sok jieun parahu diawasi ku kami, diperintah ku kami, ya, diraksa ku kami, ulah tatanya jelema kafir pedah can dibinasakeun. Sok wajieun para using jongjon. Innahum mughraqun. Nah, nembe di bejaan itu. Innahum karena saestuna itu ladina dolamu mughraquna eta anu bakal dikerem kabeh. Kan tidak ada orang yang tahu rencana Allah. Pokoknya sok wajieun perahu menta dibinasakeun kafir ulah disesakeun di bumi ku Allah dikabulkeun pengabulannya Allah menyuruh bikin perahu karena lamun can terjadi mah bingung nah geuning itu makanya ditanyain perahu kumaha itu menta dibinasakeun kafirna diantep kalah urang nu ditanyain perahu. Angke jawabanana matos kaalaman innahum mughraqun. Sanyana itu ladina dolamu teh mughraquna eta bakal dikerem kabeh. Nabi nu mah nabi da ante seueur taros. Komot ku Allah tos dilarang. Engke Gusti kumaha atuh kumaha? Henteu aku mah tunggu we lah pokona jieun perahu. Nah kita juga jangan bertanya. Rasulullah sudah menjanjikan fase kehidupan umat Nabi itu 23 tahun fase kenabian, 30 tahun fase kehilafahan alaman haji nubuwah, kemudian fase ketiga fase mulkan adon yang berjalan sampai 1300 tahun ya. Dari 41 tahun 41 Hijriah berakhir masa pemerintahan Turki Utsmani 1342 Hijriah. 1342 Hijriah berarti 1301 tahun masa mulkan adon. Nah sekarang fase keempat mulkan jabarian, masa kepemimpinan manusia-manusia yang menentang hukum Allah, hidup di muka bumi Allah, tidak mau menjalankan hukum Allah. Fase inilah di mana umat Islam diuji keimanannya dengan berbagai ujian. Ada hadis yang mengatakan inna mi waraikum ayamas sobrin. Sesungguhnya di belakang kalian para sahabatku nanti akan ada hari-hari yang dialami oleh umat Nabi yang membutuhkan kesabaran. Kenapa? Karena ujian imannya luar biasa. Sehingga lil mutamassik minhum ajru khamsina syahidan minkum. Bagi orang yang berpegang teguh kepada agama Allah ya, di antara mereka umat Nabi yang hidup di fase fitnah, bagi orang yang berpegang teguh kepada agama Allah di fase fitnah itu mendapatkan 50 kali pahala orang syahid di antara kalian para sahabat. Sampai ada sahabat yang mengatakan minhum ya Rasulullah, barangkali 50 kali pahala syahid di antara mereka.
Rasul menjawab, minkum, 50 kali pahala syahid di antara kalian sahabat-sahabatku. Jadi orang yang berpegang teguh kepada agama di masa fitnah mendapatkan 50 kali lipat pahala mati syahidnya orang yang mati syahid di kalangan para sahabat Nabi. Nah, ini menggambarkan betapa beratnya ujian iman di fase-fase fitnah. Dan itu terjadi di fase puncaknya, di fase mulkan jabarian. Nah, Nabi mengatakan nanti akan ada mulkan jabarian ini akan hilang ketika Allah menghendaki. Kemudian akan datang fase kelima, khilafah alaman haji nubuah, di mana dunia dipimpin oleh pemimpin-pemimpin adil yang menjalankan hukum Allah. Manusia hidup di bawah tatanan naungan hukum Allah yang adil, maka tersebarlah keadilan dan kesejahteraan. Sampai pada puncaknya nanti, itu akan ada suatu masa di mana orang membawa duitnya duit emas, sekarung, dan ditawarkan kepada setiap pintu rumah untuk disodakohkan. Tidak ada yang menerima karena setiap orang banyak duitnya. Walah, mawa sodakoh sakarung sanu hayang emas sakarung nu narima please. Ayo nama mau duit kertas 100.000 ganya anu di belum renghek ditarima atau dirontok atau. Nah, kita jangan bertanya kumahanya engke hilafah alaman haji nubuah carana, ya itu tergantung kumaha Allah. Allah yang sudah bikin skenarionya, Allah yang menjanjikan lewat Rasulnya. Tugas kita itu adalah berupaya, satu, membersihkan diri dengan iman dan tauhid, dengan keikhlasan. Kemudian yang kedua, isi hari-hari ini dengan terus mempelajari ayat-ayat Allah, agama Allah, kemudian jalankan sesuai dengan kemampuan kita, dan kita ikut andil dalam memperjuangkan menegakkan agama Allahnya. Terus anu ngamenangkeun mah Allah. Nah, itu tugas kita. Seperti Nabi Nuh, pokoknya bikin saja perahu, tong tatanya kafir kumaha pedah men tadi binasakeun kalah diantep. Kalah ditanyain, aku mahal we. Nah, karena ternyata di balik perintah bikin perahu itu Allah sudah menyiapkan skenario untuk menghancurkan orang kafir. Orang kayak gitu, ulah sok tatanya baik. Wayasna'u, nya wayasna'u teh. Wayasna'u sareng ngadamel itu Nuh al-fulka. Wayasna'u jeung ngadamel itu Nuh, tati dinya Nabi Nuh teh teras ngadamel al-fulka kana parahu, hikayatun eta teh ngahikayatkeun, hikayatu halin madiyatin eta teh ngahikayatkeun nya tingkah anu tos lewat. Bahasana yasna'u fi ilmu dore, padahal ieu teh kisah Nabi Nuh anu tos ribuan tahun lewat. Ya, maka disebut hikayatu halil madiyah. Nyarioskeun ku segat fil mudore nu maknana hal sareng istiqbal, padahal ini sudah terjadi ribuan tahun. Ya, jadi seolah-olah ini hadir ya. Bukan teh kan ku Allah nuju dihadirkeun kana masa Nabi Nuh. Masanya sudah lewat, tapi seolah-olah ada di hadapan mata kita. Kabayangkeun kan Nabi Nuh teh merenya masing teterang rupana. Nabi Nuh teh ngan terasa milarian bahan parahu kan gitu. Terasa dijieun tuh kan. Wa kullama marra, jeung satiap-tiap kali ngaliwat alaika itu Nuh saha malaun, sakelompok jamaatun, sakelompok min qaumihi ti kaumna Nabi Nuh sahiru ngaguguyonkeun itu mala minhu ti Nabi Nuh. Istahja'u tegasna ngaguguyonkeun itu mala bihi ka Nabi Nuh. Qala ngadawu Nabi Nuh, in tasharu minna fa inna nasharu minkum kama tasharun.
Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi adzabun yukhzihi wa yahillu alaihi adzabun muqim. Kala ngadau Kangjeng Nabi Nuh, intashoru lamun ngaguguyonkeun jeung serikeun marane, ngahinakeun marane, ngaguyonkeun itu nyeun parahu di leuweung ulah itu semuanya. Saleurik seri guguyon, seri ngaguguyonkeun. Minna ti kami pa inna mangka saestuna kami nashoru eta keur nyeun serikeun kami, keur ngaguguyonkeun kami mingkum ti marane. Nabi Nuh kan tahu karena seorang nabi, maka dia tidak banyak bertanya. Ketika berdoa dikabulkan, disuruh membuat perahu, kemudian Allah menyatakan innahum mughraqun, tong tatanya da maneh tek dikerem, udah Nabi Nuh tahu. Sekalipun tidak secara detil bagaimana kejadiannya, tapi tahu dari janji Allah bahwa mereka akan tenggelamkan, berarti akan ada air yang menenggelamkan dan tidak ada kendaraan kecuali perahu. Ketika bikin perahu di puncak gunung, di dataran tinggi, mereka tahu perahu itu kan kendaraan untuk di air. Disungsurikeun. Nah, Nabi Nuh menjawab, marane nyaleungserikeun padah nyeun perahu di leuweung. Sabenerna mah anu keur seuri teh lain marane ka kami. Nu ngaguguyonkeun teh kami nu keur nyeungsirikeun marane, sabab marane teu apal apa yang akan terjadi. Matak diancam ku Nabi Nuh, pasaufa ta'lamun. Nanti kalian akan tahu siapa orang yang akan kena dengan adab yang menghinakan. Nah, jadi ketika janji Allah, kita kan yakin dengan janji khilafah alaman haji nubuwah. Banyak orang menentang konsep khilafah, ya silakan. Mereka menertawakan khilafah. Iya, sebetulnya bukan mereka yang menertawakan, orang yang mengharapkan menunggu khilafah, tapi orang yang sedang menunggu khilafah itu pada hakikatnya yang sedang menertawakan mereka, karena mereka nanti akan tahu apabila waktunya sudah datang. Tak urangna ulah eureun gawe, belajar, ya, paling penting kita belajar. Nah, bagaimana kita bisa menyampaikan wahyu kalau wahyunya tidak dipelajari? Intashoru lamun ngaguguyonkeun maraneh nyaleungserikeun maraneh minnati kami pa inna mangka saestuna kami nashoru eta keur nyeungserikeun keur ngaguyonkeun kami mingkum ti maraneh kama tashoruna saperti yen nyaleungserikeun maraneh. Najauna di mana-mana salamet kami wa guritum jeung dikeremkeun maraneh. Ayeuna maraneh nyaleungserikeun, tapi sabenerna mah kami ge keur nyeungserikeun jeung bakal nyeungserikeun engke. Dina waktuna kami disalametkeun maraneh dikeremkeun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Fasawfa ta'lamun, maka engke bakal nyaho maraneh man kajalma. Mausulatun maf'ulul ilmi. Mana teh man mausulah, man isi mausul, maf'ulul ilmi jadi maf'ul tina lafaz ta'lamun. Ta'lamuna bakalnya homarane man kajal maka anu yakti anu bakal datang hika man naon adzabun siksaan yukhzi anu ngahinakeun itu adab hika si man wa yahillu jeung turun yanjilu tegasna turun alaika man naon adzabum muqimun siksa anu tumetep daimun tegasna anu tumetep. Kakaran nepi kana nyeun parahu we.
Am yakuluna, qala ngadawu Allah Ta'ala am yakuluna ditafsiran bal ayakuluna balik tanah ngaromong itu malau lamun kana kisah Nabi Nuh. Yakuluna nah ngaromong itu kupar Mekah lamun dibalikeun kana kisah Kangjeng Nabi. Aya kupar Makkah tegesna kupar Mekah. Iftaro geus jijieunnan Muhammad kana Quran. Ihtalaqo tegesna jijieunnan saha Muhammadun Muhammad Al-Qur'an kana Qur'an. Atanapi iftaro lamun kisah Nabi Nuh geus jijieunnan itu Nuh kana itu wahyu. Kul kudu ngadugikeun anjeun Muhammad atanapi anjeun Nuh nya ka mana we lamun ti dina ka Kangjeng Nabi Nuh nya Nuh ka ditu. Hiji we logatan mah nu aya dina tafsir. Qala ngadawu Allah Ta'ala am balik tanah bal ayakuluna tegesna balik tanah ngaromong ay kupar Makkah tegesna kupar Mekah maranehna. Dimaksudnya eta kupar Mekah lamun dikembalikeun kana kisah Nabi. Iftaro geus jijieunnan itu Muhammadun kana Quran. Italaqo tegesna geus jijieunnan sa Muhammadun Muhammad Al-Qur'an kana Quran. Kul kudu ngawartoskeun anjeun Muhammad. Berarti dia Kangjeng Nabi. Namun disambungkeun kana kisah Nabi Nuh berarti kudu ngadugikeun anjeun. Ini taro itu lamun jijienan kaulahu kana itu Quran mun ka Kangjeng Nabi. Hu kana itu wahyu lamun ka Kangjeng Nabi Nuh. Pa'alaya mangka eta jadi tanggung jawab kaula jadi beban kaula ijromi ari dosa kaula ismi tegesna dosa kaula ay ukubatuhu tegesna siksaanana itu ismi ijromi wa ana jeung ari kaula bariun eta nululubaran tetanggung jawab mimma tina perkara tujrimuna anu berdosa maraneh min ijromikum tegesna tina dosa maraneh pinisbatil ibtiroi dina nganisbatkeun jijienan ilayah ka kaula. Jelema kafir ketika diberikan penjelasan tentang kisah Nabi Nuh yang intinya adalah ancaman. Nabi Nuh mendakwakan Islam, kaumnya tidak mau menerima, akhirnya kan disiksa. Nah itu pada hakikatnya itu memberikan ancaman kepada kufar Mekah ya, bahwa kalian pun tidak ada bedanya seperti kaum Nabi Nuh akan dibinasakan. Nah, mereka malah menjawab, jijieunnan Muhammad. Atau Nabi Nuh ya, ketika sudah habis-habisan memberikan nasihat, mereka tidak mau menerima. Nabi Nuh menyatakan bahwa apa yang aku nasihatkan tidak bermanfaat, sekalipun aku ingin memberikan nasihat kalau Allah menghendaki kalian tersesat. Maka kaumnya menyatakan Nuh telah berbuat-buat. Maka jawabannya, ini taroetu fa'alaya ijromi wa ana bariu mimma tujrimu. Kalau aku memang ini membuat-buat Quran atau Nuh membuat-buat wahyu, maka itu dosanya tanggung jawab Nuh, tanggung jawab Nabi. Sampaikan Muhammad, kalau aku berbuat-buat Quran atau Nuh berbuat-buat wahyu, maka itu dosanya bagi si pembuat. Kalau memang iya, tapi aku berlepas diri tidak bertanggung jawab dari dosa kalian. Kalau yang justru yang salah itu kalian menganggap aku berbuat-buat. Jadi permasalahannya satu di antara dua itu pasti ada yang benar. Apakah Rasul atau Nabi Nuh yang membuat-buat wahyu atau Quran? Atau kaumnya yang salah menuduh Nabi atau menuduh Nabi Nuh membuat-buat wahyu? Nah, tidak mungkin dua-duanya salah, tidak mungkin dua-duanya benar. Maka pasti yang satu batil, yang satu hak. Yang benar Nabi tidak berbuat-buat wahyu. Quran itu benar-benar wahyu. Wahyu yang dibawa oleh Nabi Nuh adalah wahyu, bukan buatan Nabi Nuh. Maka yang pasti salah adalah anggapan kaum Nabi Muhammad atau anggapan kaum Nabi Nuh yang mengatakan Nabi Nuh membuat-buat wahyu atau Nabi Muhammad membuat-buat Al-Quran. Jadi silakan, yang salah tanggung jawab terhadap dosanya.
Nah, ini mengajak kepadanya. Puncak dari Furqan untuk memisahkan kebenaran dan kebatilan itu, puncaknya itu kan mubahalah. Untuk membuktikan apakah kelompok A yang benar atau kelompok B. Nah, kedua-duanya hadir, sepakat, meminta kepada Allah yang Maha Kuasa, siapa yang dusta semoga dilaknat. Siapa sing sepakat jadi naon. Wa uhiya jeung diwahyukeun ila Nuhin ka Kangjeng Nabi Nuh naon annahu saestuna kalakuan la yu'mina eta moal iman deui min qaumika ti kaum anjeun saha illa man kecuali jalma qad amana nu nyata geus iman itu umat. Pala tabda'is atu ulah sedih anjeun tahzan tegasna ulah prihatin anjeun Nuh bima kusabab perkara kanu anu kabuktian itu kaum yaf'aluna eta migawe itu kaum minasyirki tina syirik pada teras ngadua Nabi Nuh alaihi madarat ka itu kaum biqaulihi kudauhan Nabi Nuh rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayya. Rabbi duh rob abdi la tadar mugi-mugi ulah ngantunkeun Gusti alal ardi di atas muka bumi ieu minal kafirin ti bari tetep tireng-rengan kafir adayaro kana pirang-pirang iman ulah anu disasakeun sabumi ge Gusti lenyapkeun sadayana. Pajabat teras ngabulkeun sa Allahu Allah taala doaahu kana doa Kangjeng Nabi Nuh waqala ngadawu Allah henteu jojol lenyap kafir teh dikabulkeun doa teh tapi dengan proses wasna jeung kudu nyieun anjeun alpulka kana parahu as-safinata bi ayunina kalayan mataku gitu. Kalayan pandanganku bimaraan tegesna kalayan paningal minnati kaula diawasi ku Allah wahib dina sareng pangraksa kaula wa wahyina sareng wahyu kaula amrina tegesna perintah kaula wala tu khatib jeung ulah nanya anjeun ka kaula ulah hayu nanyakeun kumaha kafir itu geuning can beak wae ulah pilladina dolamu tentang jalma-jalma dolamu anu dolim gitu ladina ulah hayu nanyakeun kumaha Gusti atuh geuning halirup kana wae ulah la turajini fi sya'nihim fa innal khilaka la budda lahum minhu. Wala tuhatibni fil ladina dolamu kafaru tegesna kafir itu ladina bitarki ihlakihim kuninggalkeun dibinasakeun na itu ladina dolamu pedah can dibinasakeun ulah tatanya bae naon sababna innahum karena saestuna itu ladina dolamu mubrokuna eta bakal dikerongkeun adab teh pasti ulah tatanya we hayuh nanyakeun deui kumaha kumaha tuh wayasna kadituna wayasna sareng mulai ngadamel tuh Nabi Nuh teh ya, didamelan alpulka kana parahu eta pingel mudore hal atau napi istiqbal tapi dieu mah da nyarioskeun zaman entos kalangkung jadi nyarioskeun perbuatan anu dipidamel nya keur dipidamel tapi zaman baheula wayasna'u sareng midamel itu nu alpulka kana parahu harita teh itu zaman harita teh ngadamel we kan seolah-olah jika eukeur keneh pada montos ribuan tahun parahuna ge duka di mana ini hikayatu halin madiatin eta teh ngahikayatkeun nyarioskeun kejadian anu tos kaliwat dibahasakeun nya ku eukeur atanapi bakal ya, tapi padahal dina waktu anu tos kalangkung wa kullama marra jeung satiap-tiap kali ngaliwat alaika nu samalaun sakelompok jamaatun tegasna sakelompok min qaumihi ti kaumna Nabi Nuh sahiru maka ngagaruguyonkeun nyaleungseurikeun itu malah minhu ti Nabi Nuh istahja'u tegasna ngaguguyonkeun itu malabi ka Nabi Nuh
Kala ngadawu Kangjeng Nabi Nuh intasoru lamun ngaguguyonkeun marane minnati kami fa inna mangka saestuna kami nashoru eta ngaguguyonkeun kami mingkum ti marane kama tasoruna saperti yen ngagaruguyonkeun marane kabeh ida najauna di mana-mana engke salamet kami wa guritum jeung geus dikeremkeun marane. Pasaupa ta'lamuna mangka bakal apal marane man kajal ma'anu mausulatun eta isi mausul manna teh maf'ulul ilmi jadi maf'ul tina lafaz ta'lamu. Man ka anu yati nu bakal datang hikaman non adzabun siksa yuhji anu ngahinakeun itu adab hikaman wa yakillu jeung turun yan jilu tegasna turun hikaman non adzabum mukimun siksaan anu langgeng daimun tegasna anu langgeng disengserikeun. Nah itu sampai dugi kana nganyieun parahu we. Kumangke di mana tos beresnya engke we. Sok ausila.